Karena puncakna seorang hamba mulia di mata Allah di mana geus nepi kana maqam ihsan. Hatta budallah karena kata Allah fa illam takun tarah fa innahu yarah. Nyembah ka Allah, ibadah ka Allah teh sing nepikeun ka urang nyaksi di hadrat Allah. Lamun can mampu nepi ka dinya atuh sing boga iktikad Allah nu nyaksian urang. Jadi gampang mun teu bisa muqarrabah ka Allah atuh sing muraqabah. Mun can bisa musyahadah ka Allah sing boga rasa dina hate bahwa Allah anu senantiasa nyaksian. Setiap gerak dari urang, setiap laku lampau urang, hatta khatar dina hate urang Allah teh paham. Allah unina. Ya, umawi kunaon tas sok leungit wae teh rasa eta di antara faktor penyebabna adalah hubud dunia. Di mana hate urang, dunia teh lain duit wae ada. Urang urang sih eta teh hubud dunia, beda loba deui. Ih jelema teu boga duit teh hubud dunia mah bisa. Buktina jelema fakir usabab aya nu beunghar sok bageur akhirna toma kadinya reus teh akhirna kabageuran seseorang teh kalahkan dijadikeun ajas manfaat ingin dikasihani kadang-kadang nipu kunaon tah begitu tong ditinggal ieu eta teh padahal ustad ajengan kajian teuing lah di mana hatena ku Allah teu dipaparingan futuh mah niscaya bakal ngamanfaatkeun batur. Mun jelema teu bermanfaat keur nu sanes pasti hirupna ngamanfaatkeun nu sanes. Mata cek junjunan khairun nas anfa'uhum. Orang yang paling baik itu adalah orang yang bermanfaat bagi manusia yang lain. Dalam arti mafhum mukhalafahna ketika orang itu bisa bermanfaat bagi orang lain, maka ujung-ujungnya ngamanfaatkeun kan lain. Jika orang can bisa bermanfaat atau minimal tong ngamadaratkeun. Ieu mah mere manfaat henteu geura ngamadaratkeun heueuh. Ah, cilaka lamun kitu mah. Yang penting sahabat Salman Al-Farisi termasuk salah satu sahabat yang diberikan sifat zuhud oleh Allah. Bisa jadi jalmi fakir zuhud. Aya deui jalma anu beunghar ge zuhud atena. Termasuk sahabat Sayyidina Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Eta mah dan muncul bahasa kolot urang baheula mah urat mas Abdurrahman bin Auf. Ketika di Mekah bade hijrah sadaya harta bendana sadayana disodakohkeun kangge perjuangan dakwah. Saeb teu nyesa. Sumping ka Madinah iti kurih deui usaha, beunghar deui wae. Gitu. Sehingga sobat lain teh eta Abdurrahman eta hartana geus beak kamari di Mekah ayeuna geus jol deui. Ih geus bahagiana ti Allah. Tapi kabeungharan eta teu jadi halang hatena terus menyambung kepada Allah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga Sayyidina Abraham bin Auf gaduh bojo opat. Cek jungjunan seueur pan anu angkat ka Madinah teh bojona teh aya anu ngantunkeun di perjalanan, aya anu dikantunkeun di Mekah. Akhirnya ketika di Madinah wahai Abdurrahman bin Auf lamun teh anjeun nyaah kana agama anu dibela ku kami anjeun mun teh marek sedekah teh kudu perkara anu dipika cinta ku anjeun. Ya Rasulullah, abdi kira kumaha? Ieu harta sadayana mah abadnya. Lain pan maneh mah boga pamajikan opat. Tah nu tilu mah bikeun beda sahabat teu boga istri. Opan waktu meunang hayang boga pamajikan opat ya. Langtana luliro hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Tidaklah seseorang mendapatkan kebaikan secara hakiki ketika belum bisa menginfakkan sesuatu yang sangat dicintai. Wah, komo ngora pan gareul rata-rata. Jadi urang lamun nyandung make dalilna nyunah Rasul, geus sabadana ku urang dinikah eta istri jadi kumaha. Tingali junjunan Sayyidah Aisyah dinikah yuswa 7 tahun. Tapi karena nikahna ka Sayyidah Aisyah adalah wahyu ti Gusti Allah dengan pernikahanna
jadi sabab Sayyidah Aisyah adalah seorang ulama di kalangan sahabat. 5.000 hadis keluar dari lisan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Jadi hikmahna ditikah kunjung-junan kan keseharian Kangjeng Rasul sadidinten ku sahabat moal patos ka tinggal, moal patos ka perhatoskeun. Tapi ketika ahlul baitna bojona anu keseharianna pasti terlihat, pasti sadayana karekam, maka dipaparinan kecerdasan akalna sehingga 5.000 hadis kurang lebih keluar dari lisan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Jadi lamun teh menditikah ujung-ujungan mah jadi peroi hadis Sayyidah Aisyah. Ayeuna baheula mah aya nu ngawin budak leutik teh nya kalang ngacak rupa. Beda. Itu. Jadi nyandung mah nyandung we lah tong make dalil nyunah-nyunah. Heuh teu akur sana. Lamun teh ujung-ujungan nikah Sayyidah Aisyah jadi seorang periwayat hadis. Nikah ka Siti Hafsah putrana Sayyidina Umar radhiyallahu anha jadi kumaha? Janten seorang istri anu ngalayani para sahabat ketika perang terluka teh anjeunna anu ngalandungan. Termasuk salah sawias bojo Kangjeng Rasul teh Zainab binti Jahsin. Anu mana? Cik. Ai Zainab binti Jahsin kira-kira orang mana? Ayo terang. Orang Afrika. Berarti kabayang orang Afrika kumaha cok mindset orang mah. Ah, ya, swasti lah. Eta ku Kangjeng Rasul ditikah, lamun teh mindset jungjunan adalah syahwat nafsu. Kira-kira urang ulah batur urang mah. Lamun kawin jeung orang Papua kumaha kita kemudian. Cik paribasana moal hirup-hirup aja gitu. Nah, kunaon ditikah? Karena visi misina dakwah. Engkena Sayyidatina Zainab binti Jahsin nyebarkeun dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di daerah Afrika. Akhirnya di Afrika aya banseur anu jaratan ulama-ulama besar. Sababiahna junjunan nikah ka Zainab binti Jahsin. Jadi ya orang sok hareup teuing ngobrol. Gitu. Sejak nyunah Rasul we gitu. Mun nek nyandung mah abdi mah nyandung we lah gitu. Ari sekira-kirana orang bisa bersikap adil mah itu tong make dalil sunnah Rasul karena cik tingali setelah menikah jeung urang kumaha apakah beuki tentrem kahirupan rumah tanggana terus apakah semakin hari urang nage semakin menjadi hamba anu lebih baik apakah beuki teu dalolobana mah sababiah nyandung utara ngawadul ge jadi gede wadul aman apa iya harus ngopi padahal suka orang gitu yes lah jadi gede bulu gede rahul ya beda kelas ya abdi mah nyaksi seorang guru kelas guru abdi gabung guru di Sukabumi Bangsa Allah yarhamu ketika ngawayu sabara tahun ya ngawayu aja tos sabara 2 tahunna kirang laku akhirnya dipirang. Nah padahal umi na ridho malahan mah bu umi mah sae kanu bojo anu anom teh lamun teh tos kilir teh sok ditaros kumaha itu si neng damang cok orangnya nunggu aja anu kolot eta da beda kelas jeung hatena tujuanna kana itu karena sanes hoyong-hoyongan mah kumargi aya salah sawios putra kiai hoyong kaberkahan mun teh gaduh turunan ti pangarsa jadi hayang gaduh turunan di penguru gitu ditawiskeun ku ramana eta murang kali istri teh bari ya gadis atas siswa 60 tahun nikah teh lain hayang-hayangan coba tapi pas tos 2 tahun dipirang kunaon cenah euy kalaka jadi hengker ibadah nu biasa penting salat 100 rakaat jadi kenor tuh batu mah kitu ayo urang mah nya atoe da jeung ibadah keneh ayo dinya me serap we urang meureunnya gitu beda visi misi
itu. Jadi mentea mah aya abdi sok dikomplain mun aya anu abdi tisna bade saja nyunah ka Rasul we bade nabi di bojo. Kuy sok dieran rek nyanu mah nyanu ngan satu make dalil kitu geus nyaho bener we cara anu bener gitu. Istilahna mangga wae hari mampu mah dan Islam memberikan ke aturan laki-laki boleh mempunyai istri lebih dari satu. Asal penting ulah zina. Gitu. Jadi ulah sampai hari zina dianggap halal, menikah dianggap haram. Jadi poligami dianggap tabu, sementara zina dianggap sesuatu yang biasa. Nah, daripada seseorang berbuat zina ya mending nikah gitu. Dan jadi ulah pakai dalil tadi ya. Pembenaran hukum itu. Ya, itu mah umi mah, abi mah terang. Cenah nah tadi canak sini tadi. Eta tadi teh cenah nuju aya kaperyogian. Mun kawuleman duanana di canak. Teu sugan ciwi silih sugan mun dihareupeun mah biasa, tukang mah diciwitan henteu kudu sepuh biasa. Itu nu anuna sae akhlakna. Anu sepuh teh takdim hormat. Tapi mung 2 tahun dosa. Ya naon sebabna? Karena aya amaliyah anu tinuju anom anjeunna sok mudawamah sabak dan ngagaduhan 2 bojo ngurangan amaliyah anu geus dawang ti zaman bujang saur pangarsa teh cenah euy lillah teh bohong tujuan cenah kawin deui cenah lillah jeung li Rasulillah teh bohong cenah. Nah, buktina loba amalan anu Gusti babaheula puluhan tahun sabadana boga 2 teh euy kalah katinggal deui. Jadi culodog tinggal ingat. Tuh, batur mah kadinya mikir. Nah, urang mah ku sabab loba tinggaleuna matak enjoy saja. Ya. Tinggalin ngaji urang mah nyantai wae. Naon? Da minang tinggal dan di babaheulana ninggalkeun. Ai nu geus biasa ngaji mah begitu tinggalin teh rasa. Di antara maksiat anu galibna manusia teu ngarasa eta teh dosa ninggalkeun tholabul ilmi. Sok we jelema ninggalkeun tholabul ilmi anu fardu ain jarang tobat istighfar Gusti abdi nyuhkeun ampunan sok ngantunkeun kewajiban milari ilmu. Pernah tuh orang ikrar gitu galibna mah jarang. Urang mah dosa teh lamun teh maksiat anu nun teh nembrah. Padahal ninggalkeun kewajiban teh adalah perbuatan dosa. Ninggalkeun salat, ninggalkeun puasa, termasuk ninggalkeun tholabul ilmi. Tong dianggap sepele. Itu. La yashuru teu aya dosa anu dianggap leutik di mana israr. Dosa leutik tapi lamun terus-menerus nu nya gede. Teu aya dosa gede di mana Allah ngahampura kana dosana eta hamba. Jadi intina mah urang tong nyepelekeun dosa leutik, tong nganggap urang teh cilaka ketika urang terjerumus kana dosa leutik. Jadi antara khauf dan roja kedah saiba. Tarik teuing khauf putus asa jelema. Terlalu teuing ayeuna roja nyepelekeun. Wah, da Allah malah hutan hampura. Itu ayo we maksiat. Tiap geus maksiat Allah malah hutan hampura. Gitu kan. Ya. Jadi ketika posisi orang carantapkeunana ketika orang menuju semangat ngalaksanakeun kataatan maka perbesarlah khauf dina hati urang. Sehingga teu ngarasa ku amal ibadah eta urang teh ngarasa leuwih mulia tibatan anu sanesna. Nah, ketika orang dikusruk kana maksiat, gedekeun roja. Karena lamun teh mah keur mati blesek kana maksiat, terus urang teh jigana Allah mau ngahampura kana dosa aing. Kamari aing dosa terus aing tobat kana dosa deui jigana mah aing mah geus kabuk borontok ke akhirna gitu. Maka kudu tiasa mun teh memposisikan ketika orang keur ditakdir ku Allah dina kata-kata perbesarlah rasa takut kita kepada Allah. Moal aya nu lebih sin ka Gusti Allah
ditang ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Junjunan teh tara berbuat dosa, tapi tawaduna anjeunna selalu merasa dosa. Salah teu henteu, alus gitu. Nu salah mah loba dosa teu ngarasa. Junjunan mah tara berbuat dosa, tapi selalu merasa berbuat dosa, sehingga dina sadinten sawengi terus memohon ampunan kepada Allah. Mata kalau meninggal dina hadis qudsi kadang-kadang isinya dia, ya ibadi, surah Allah ka urang digero nyemut, wahai hamba-hambaku, dalam 24 jam aku senantiasa siap mengampuni dosa-dosa kalian. Maka ta'alau anibu, kembalilah kalian semua kepadaku. Eta Allah dengan rahmatna, ku kasih sayangna, ku ayeuna kakawasaanana jeung kadeudeuh jeung nyaahna ka urang, tiap dinten Allah teh nyarios kadieu kadieu. Sok geura barari. Ngan eta urang dina 24 jam embung ta balik ka bangena. Padahal kurang kumaha bageuna Allah. Setiap dinten 24 jam nonstop. Itu dina hadis qudsi pan kalam Allah maqadim, berarti selama hidup urang di dunia Allah teureun ngagero urang. Ya habibadi, wahai hamba-hambaku, termasuk urang itu digero. Anibu ilayya, geura baralik anjeun ka kamu. Kembalilah kepadaku. Karena aku telah menyiapkan ampunan sekalipun dosa-dosamu sudah tidak terhitung. Ngan eta goblokna urang digerok itu teh jong-jong. Kunaon Gusti, padahal Gusti teh deudeuhnya ka abdi. Ngan abdi na we teu meunang dipikah deudeuh, teu meunang dipikahnya. Itu. Namawi para jamaah sadayana pami teh naon ninggal karena sifat rahmaniyahna Allah begitu hebatna, sementara urang lamun teh urang ngobrol urang teh ngarasa naon cinta ka Allah, maka Allah geus leuwih teh heula mekanya meka cinta ka Allah. Tuh. Maka teu mungkin jalma bisa secara hakiki mencintai Allah di mana dinuturkan karena ajaran Nabi Muhammad SAW. Jadi mohon bisa jelema mahabbah ka Gusti Allah lamun hirupna jauh tina ajaran-ajaran Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Maka ketika ayeuna urang ngaos Quran seueur panggero, seueur undangan ti Allah, tapi orang teu ngarasa diundang. Kuduna mah ketika orang keur maca ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam, eta ngagero saha? Ngagero urang. Tapi orang mah merasa tidak terundang dengan kata-kata Allah eta. Ya ayyuhalladzina, he jalma-jalma nu iman, oh muhun Gusti abdi. Hate urang teh kuduna mah kitu. Siap 86 Gusti itu bade naon. Kutiba alaikumusiyam diwajibkeun keur maneh teh puasa. Muhun mangga Gusti. Tah, orang teh dibaca sering ayatnya, tapi hati orang ketika maca eta ayat teh tidak terpanggil. Padahal orang teh ikrarkeun amantu billah, iman abdi teh iman ka Allah. Tapi ketika Allah ngundang ka orang teh hare-hare wae, jong-jong we batur jumaah alah ngaladakan pelanggan. Teu karasa digeureum ya ayyuhalladzina amanu jalma nu ngaku iman mah ngarasa terundang terpanggil itu. Ya, ketika hare-hare patut dipertanyakeun hati urang. Ya. Jadi intina tetiasa hidayah datang dengan sendirinya. Tetap kudu ikhtiar. Beda jeung rezeki. Dari rezeki mah geus kadarna dijamin ku Allah. Sesuai jeung kadarna masing-masing. Tapi masalah hidayah mah teu aya jaminan. Maka urang kudu berikhtiar, neangan jalan, neangan wasilah
sangkan urang dipaparingan hidayah ku Gusti Allah. Kamana neanganana ka tempat-tempat anu sekirana Allah senantiasa ngabuka pintu hidayah ka Allah. Teu aya di jalan, di ngalewatan majelis ilmu. Jelema gering lahir mah rieu saeutik nya dihuntuk neangan ubar. Tapi ketika hate gering jarang kaajengan minta ubar. Kiai abi teh hayang dilandongan teu damang naon? Ieu ujug wae asa can manggihan mun amu kitu. Nu diobrolkeun teh manggih kasusah wae teh. Itu usaha istilu bulan sakieu wae. Jadi urusan duniawi padahal kiai mah teu paham bab eta. Itu sopan kiai atuh apal usaha di mana? Pagaweana ge ukur ayeuna naon mutolaah, kitab, tafsir, hadis, kalam-kalam ulama. Ayeuna geura jelema tukang usaha nanyakeun ka kiai anu teu nyahoun manajemen usaha. Tapi kiai na sok aya anu sok tahu teh. Oh, tuh Anda tidak cocok di air. Akhirnya gitu. Aduh, jadi kan akhirnya jadi sotoy hirupna. Da lain bagian rek nanyakeun bab ekonomi mah tuh ka Profesor Dr. Renald Kasali. Eta ahlina tongka ieu mah teu ngarti. Lamun ieu paham ekonomi mah aing usaha bebeatan. Sok lieur teh nanyakeun bab usaha ka urang. Jarang lah ayeuna ketika hati urang terjangkit penyakit hati jarang mencari obat. Tak moal nyaho geringna hate di mana urang teu panggih jeung anu ahli pengobatan. Yang bisa mubaranana adalah lewat nasihat agama, lewat majelis. Anu mana ki bakal karasa. Mun teh mah urang aya nyentuh kana hate, tah ulah amal. Berarti penyakit urang teh keur diubaran. Lain jadi punung, ieu mah ajengan teh nyinggung wae, minirang wae. Eta mah berarti dibere obat teh embung cager. Jadi bau kana obat teh. Pan urang ge lamun teh gering dahar obat ka jenting pait pati uyuh dahaya cager. Bahasa sepuh mah tong sok naon embung ngadahar obat ari hen cager sababiah ku obat eta. Mata panghese-hesena apa? Naon di mana urang boga penyakit dina hate tah hese ngubaran. Kecuali orang berobat ka atibail qulub, ka ahli-ahli hati. Saha ulama ahli tasawuf termasuk Imam Ghazali teh dokter ahli dalam. Dirongsen ku Imam Ghazali mah boro-boro jelema bodoh kiai ajengan ku Imam Ghazali mah dikritik kabeh. Dikorek penyakitna teh ieu gitu. Atak tong aneh. Mun aya ajengan jeung ajengan panggih teu patahnya. Aturan sasalaman ge dikepeskeun. Naon sababna? Eta jamaah aing direbut ku si eta. Aduh, geus teh. Teteh lagu lama tapi selalu disenang. Ya. Usaha tuh usaha jeung tukang usaha deui. La hasada ila fi'alin. Moal aya sifat hasud galibna biasana sok terapna teh di jalmi-jalmi anu berilmu. Jadi kade nu boga ilmu bari make akal nu cerdas disarangan hati anu ikhlas. Kakare teh bener. Ulah peda geus ngadi tasawuf jadi embung ikhtiar. Sila ipis we itu. Ya rojak, ya patah, ya rojak, ngarujak wae. Iya, ya. Tuh, ulah sampai kayak gitu. Di teu aya ente Islam teh ngajarin seperti itu. Ahli tasawuf pun mereka itu berniaga, aya anu kasabna teh dagang, aya anu bertani. Naon yang icik dan jasa buburuh nanggung di pasar biasa. Itu gengsi.
Maka di mana jelema geus hubud dunia, oke ujung-ujungna bakal hubur liasa. Aya unsur ajas manfaat. Lamun teu ditulungan ku Allah. Jadi sifatna take and give. Memberi tapi kayak kudu narima. Merek kalusan kasih teh supaya kayak manehna teh hese tu tah tita. Jadi ngajak agnia sok ngokopa. Mun loba we kalusan ka urang hayang teh gitu teh. Jadi kumaha manehna hirup? Heula. Manusia mah teu bisa ngatur manusia teh. Boro-boro manehna ngatur urang, ngatur diri mana gitu bisa. Tuh, matak teu kudu sieun. Da ngarangan. Naon sebabna? Allah cemburu. Moal aya nu pangcemburuna ibatan Allah ka urang. Di mana dina hati urang aya rasa cinta leuwih kasalian Allah, maka Allah bakal misahkeun urang tina perkara nu dipika cinta ku urang. Salatu wassalam diuji na ku Allah. Kunaon sampai dipiwarang nyembelih nu janten putra. Karena kalau diuji rasa cintana kana dunia lolos. Gaduhan harta teu kahalangan Nabiullah Ibrahim. Mun teh mah aya jelema nu ngukut sapi, Allah dipaparinan kabeungharan tina sisi hewan ternakna. Sok urang bayangkeun. Anjing penjagana paranti ngagembala di gunung kurang lebih 1000 ekor. Anjingna mungkin teu boga domba atawa ontana 10 sigi. Nya logikana gitu. Meureun hewan penjagana ge meureun 1000, komo hewan ternak. Apakah kehalangan? Henteu. Pan disangka kurang mah atuh Nabi Ibrahim teu geuning hubud dunia. Justru diurus teh mun teh mah tos rengse itu ieu ibadah ka gunung dikelola. Nah, sabab amanah. Lamun teu diurus berarti teu amanah karena titipan ti Gusti Allah. Tetep diurus we eta pakaya teh. Nah, tahu tugas di Allah ketika aya parentah ieu kudu dibagikeun. Hiji waktu mah Allah diuji na kumaha? Sieun Allah ka Nabi Ibrahim nu jadi kakasina hatena senantiasa jadi cinta kana eta harta. Akhirnya Allah miwarakan malaikat Jibril alaihi salatu wassalam mangrupakeun seorang aki-aki. Akhirnya Nabi Ibrahim ditaros. Nanti Ibrahim, anjeunna mun loba kieu papaya teh. Nyaeta ieu teh lamun ditipan ti Allah mah hoream teh teh. An kusabab amanat teh ti Gusti Allah. Cik atulah urang mentah da urang ge hayang usaha jiga anjeun dan teu boga modal. Oh gitu, kan tenan mangga. Peryogi sakumaha tong loba cenah. Sajodo we sugan we barangahan kena saeutik teuing atuh minta sajodo mah ieu nu kami loba kieu cik urang lamun teh boga kukutan boga sapi 10 aya nu minta hiji kagok atuh aya minta hiji mah kitu mah samoal urang boga duit 10 juta aya nu minta 100.000 saeutik teuing sia minta teh aing 10 juta ge nyepeng asa moal urang mun dina sakitu nyahuan ge jangan 100 deui 50 ewan padahal 10 juta dina sakutu. Pan urang mah kitu. Nabi Ibrahim mah saeutik deui atuh ki menten teh. Nah kudu sakumaha? Sok hayang sakumaha? Sok atuh kabeh. Alhamdulillah ti samat ieu sadayana hewan ternak adalah milik aki. Kaula mah aya geus teu boga amanah titipan ti Allah. Ngingking we Nabi Ibrahim mah. Atuh malaikat Jibril teh alhede Ibrahim kan ieu. Lihat, nah kami mah tebu tuh tadi cek anjeun yang kabehanana malukan kami muamikeun kami malain hubud dunia ieu ngurus ieu teh sabab ieu kami mah ngarasa katitipan teh ayeuna anjeun siap mana ngarima amanah atuh we ieu mah jong-jong we badah ka Gusti Allah ieu kuring teh Jibril diparentah ku Allah muji ka iman anjeun da kuring geus apal tadi oge anjeun teh lemah cenah gitu. Ya ini kumaha tuh tidak malaikat mah kami mah teu butuh cenah kana harta benar. Nah, kami golongan para nabi, para rasul cadu mumpuk harap depak lamun harta nu geus diinfakkeun kudu dicanak deui. Moal pek we teh urusan anjeun Gusti Allah. Leos tapi tuh. Ayeuna ka malaikat Jibril teh Gusti kumaha kakasih anjeun mah teu kaganggu cenah ku harta nu dititipkeun ka Gusti. Ya teu geus
Jibril bejakeun ka Nabi Ibrahim eta harta bagikeun ka kabeh masyarakat nu aya di negeri eta. Saurang deui ieu cek Gusti Allah geus na anjeun teh diuji teh lulus ayeuna bagikeun we sadayana bagikeun sadaya. Tuh. Ayeuna diuji puncakna ketika Nabi Ibrahim lami teu gaduh putra. Begitu dipabarinan putra aya tarik mahabbah anu janten putra semata wayang. Unaon pangna nikah deui sabadan nikah ka Siti Hajar nikah ka Siti Sarah. Eta teu gaduh turunan teh. Ya, ketika dipaparinan pun bungah kacida. Duh, cek Gusti Allah teh Ibrahim ye hatena geus mulai deui cenah. Rada aya leuwih ye rasa cinta na ka makhluk. Akhirnya ku Allah diuji lewat mimpi. Mimpina dipiwarang ku Gusti Allah kedah membeli nu janten putrana. Urang mah boro-boro lamun datang parentah peucit budak anjeun boro-boro teh kurban ge satahun sakali mucit domba hese. Loba alasan. Sudah teu aya ieu mah. Ari motor ulang tahun gonta-ganti wae. Nah, ai kurban mah satahun sakali ge beurang. Ya. Tanyakeun kana hate urang. Bener baheula ikrar Gusti abdi minta rezeki nu halal nu berkah keur ibadah. Buktina eta datang parentah hare-hare wae. Ketika Allah merintah wa atu zakah geuning cicing wae sia mah. Aturan zakat kumaha maneh? Aya zakat dituntut, kan aya aturanana. Mata kadang-kadang aya ki pengusaha. Manehna wajib zakat sabaraha. Dijadikeun THR keur pagawena. Kan belegu kitu teh. Lain deui atuh THR jeung zakat. Kasih seueuran aya anu model kitu. Seorang pengusaha usabab manehna lamun teh aya ngajak ngaluarkeun zakat teu kudu mah aing lebar. Ah geus we zakat teh mun teh mah THR teh ka pagawe teh kurang lebih sabaraha sekian. Ah ieu aing zakatan teh misalkan kudu ngabagi THR teh ka pagawe teh total 20 juta. Manehna ngitung aing wajib zakat teh sekitar 10 juta. Ah lumayan murangan ieu we THR ku aing pake THR we zakat teh. Eta apakah sah? Lah teu sah zakat. Karena zakat mah kudu dibikeun ka mustahikna. Ari pagawe urang lain mustahik atuh eta mah tanggung jawab maneh eta mah. Gajina termasuk tunjangan keur hari raya eta tanggung jawab dunungan. Teu meunang atuh tina harta zakat dibikeun ka dinya. Atuh aslina mah urang teh can zakat teh kitu. Tuh. Loba lah nu makal seperti kitu. Ditanya ya. Entos abi mah kan udah ramal lain ge zakat sia mah eta mah THR gitu. Jadi supaya pengeluaran diperkecil ternyata zakat dihitung seperti itu. Enten kekahalangan para nabi para rasul ketika dititipan naon bae ku Allah terjadi hahalang dirina ngabdikeun diri ka Gusti Allah. Beda jeung urang malamun teh usum rek ibadah aya hal-hal anu sifatna urusan-urusan duniawi urang mah selalu kalah. Meskipun Gusti da abi teh kangge ibadah, ibadahna nu akur jeung hawa nafsu urang. Ketika nu teu akur pan hoream. Jalan nama. Tah Sayyidina Salman Al-Farisi ngadawuhkeun maca annahu qala innal 'abda idza zahida fid dunya istamara qalbuhu bil hikmah. Sanyanya seorang hamba di mana zuhud hatena dina urusan dunia maka akan bercahaya hatinya dengan hikmah. Namun hikmah teh tiasa ningali hakikat karena setiap kejadian. Jadi selalu melihat hikmah di setiap kejadian anu dihadapinya. Itu. Mata lamun teh umuranana ya. Urang bae bahasa mau bahasa abah pokoknya mah lahir pengen salawat matong eureun ngaji. Lain hartina ngaji hungkul di kitaban ditulis kieu. Hartosna urang diajar taroki jeung suluk mun teh mah balik ngaji datang ka imah pamojikon teh manun ulah apa. Begitu naon sih teh manun wae salaki balik ibadah teh eureun ngajina teh. Nah bet eureun ngaji heupan ladang ngaji teh pakeun. Lamun urang mangian situasi anu teu akur jeung kahayang nafsu tong apek justru Allah rek ngamulyakeun urang supaya urang mulia munggu Allah ngalangan sabar nyikapi kejadian eta. Jadi kade balik ngaji
pemajikan hese wae muka pantau di tajongan pantona dengan dalih aing teh geus ibadah teh kuduna mah aya nu kitu aya ulah gitu ini diaji ilmu tasawuf tapi eta urang nafsu bedas wae ya berarti eta masya Allah cacat-cacat geus diajian ilmu keur ngamujahadah nafsu eta nafsu teh masya Allah luar biasa bedas maka teu tiasa nafsu urang tiasa leuleus atanapi voltasena berkurang ku ngadagoan kolot dagu teu bisa diukur jelema kolot umurna nafsuna teh semakin hari semakin lemah. Oh. Buktina geuning loba aki kawin ka abg. Bener teh. Pan loba dengan viral di medsos aki-aki kawin dengan gadis 17 tahun. Pan umur geus 70 tahun tapi nah sanggup kawin ka 17. Heueuh awakna 70 teh nafsuna mah 17 tahun kan pada gitu. Buktosna dengan eta. Maka sorry Imam Ghazali teu aya jalan urang supaya bisa ngamujahadahan mun teh mah carana urang ngamujahadahan nafsu teh bisa lemahna nafsu dina diri urang nafsul amarah teh di antarana kunaon bitafakkuri bicara tafakkur wa bi kasrati dzikri jeung kulobana dzikir. Jadi ngalobakeun dzikir teh adalah salah satu jalan keur ngalemahkeun nafsu urang. Itu bedas wae gitu. Jadi urang umur geus 40 tahun tapi nafsu urang mah ABGB gitu. Buktiosna we kitu. Mun bangis kategeuna teh dunia gitu. Ya. Urang mah mengaji kadang-kadang jadi pembenaran. Nyi salaki balik ngaji teh kuduna mah tuh cek dina katerangan teh anu. Nah, maneh mau memperlakukan kanu jadi istri dengan baik. Nah, eta lain ibadah. Keur urang golongan suami, ketika urang memperlakukan istri urang, anu akhirnya istri urang teh ngerasa tenang hatena, tentrem hatena, eta ge ibadah sarua jeung ganjaran salat sunat. Sebenarnya urang pernah itu sekali-kali gitu. Uyon jeung bojo urang sekali-kali mah dihuapan ku urang. Da gengsi urang sekolot jungjunan mah nyontoan eta ka bojo-bojoan sapertos kitu mun tuang tara disebkeun di sauran Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha ya Humairah wahai istriku yang cantik kemerah-merahan pipinya sinilah disuapan bunga teh mah Gusti aduh caruge teh menika yung disajabina seorang utusan teh bari parangaina teh kana janten bojo eta sakit tuh weh nyama urang rek nyunah ka junjunan tong wae nyandungna gitu eta na heula gitu hiji ge can kaurus hayang nambah coba aduh Gusti aduh ya cok pan urang mah meureun eta momen kitu teh pas mimiti kawin we pedah eta ge meureun ku IO digitukeun sok eta bakakakna silih cabut tah suapan dipoto beres eta mah cadu teh nyatu we sorang oke astagfirullah saking kunaon saking kuatna nafsu nu aya di naon sebabna saacan nikah mah eta teh urang bermesraan kitu teh jeung kabogo luar biasa semangatna perhatian urang meus nanyakeun isu keneh udan sarek udah sarapan belum sayang. Coba ayeuna urang keur aktivitas di luar kota osok nanyakeun teh anu di imah geus dahar encan. Kade pilih hilap bisi teh can sarapan. Pan baheula mah keur can halal. Kikituan teh haram jadi doraka. Dah akur jeung nafsu intens we gitu. Ayeuna mah geus jadi ladang pahala lamun kikituan teh. Nah, ada embung kuota loba ge mung video call jeung pamajikan eta. Aya naon tah? Tanya diri urang, kunaon ari sia nafsu? Ai baheula memeh halal aing teh diajak wae.
nepikeun ka untar anteur cek paribasana rek nganter ka mana ge siap we beurang rek beuting ketika ditelepon saya bisa nganterin saya ke ini enggak oh siap giliran ayeuna masa kali pamajikan geuring Pak biasa jajab ka dokter lah rariweuh sorangan lah sok di pangosetkeun Grab we eta padahal ketika ayeuna mah tos status hukumna adalah istri urang anu halal setiap kebaikan yang dilakukan ku urang kanu jantan istri mengandung pahala ti Gusti Allah. Anyeta bogodana teh pan aya geus jadi ibadah mah dihalangan ku nafsu. Montong sia geus kolot kitu teh pantes. Eta harewos pojong kana hate teh kitu. Ai baheula mah justru dijurungkeun. Buru itu kabogoh tuh sadagoan. Serepet teh gitu. Siap 86 wae urang itu. Giliran ayeuna mah meni embung we nanyakeun ka Mbak. Sakalin telepon ge, pamajikan. Naon atuh telepon wae? Giliran aya nu telepon nyasar we. Assalamualaikum. Sahanya? Oh, alasan atuh itu lepas sambung tapi itu manawi sahanya. Beda atuh suarana gitu. Nah, ka pamajikan mah atus nabi angkat. Komo nuju nongki mah urang jeung balannya ditelepon ku pamajikan kadang mau di silent we atau diaktifkeun we datana. Nah, tadi teleponan teh aktif. Beak kuotana. Alasan gitu. Maka teu kudu jauh-jauh urang mah rek amal soleh mah eta we ngamumule hubungan urang jeung keluarga adalah mengandung pahala ibadah. Setan ngahalang-halang jelema nikah. Namun sebabna ibadah nu paling lama itu adalah nikah. Masya Allah. Matak lolobana jalma anu teu dipaparinan pertolongan ku Allah dihindarkeun tina melaksanakan pernikahan. Kenapa? Supaya terjerumus kana jurang perzinahan. Nauzubillahi min dzalik ya. Jadi di antara ciri-cirina geus deukeut rugrugna dunia teh idza zaharat zina di mana geus nembrah perzinahan di mana-mana. Ieu mah teu panca kaki rek saha-saha bae. Rek di kampung, rek di kota, geus akur ayeuna mah perilaku umat di akhir zaman anu seolah-olah zina itu hal yang biasa. Nikah itu dianggapna beban anu berat. Sok karena nikah wah can sia. Mun teh zina insyaallah sok zina mah ayeuna. Apakah ayeuna nu sok jarajan ka eta Darut Taubah da belahnya? Apakah orang-orang anu teu boga pasangan loba anu geus garadu pasangan nu sok jarajan anu geus teu mensyukuri dipaparina nikmat ti Gusti Allah ngalakungan jalan anu halal keur nyalurkeun syahwat nu aya dina dirina bade nya moaina waduh dina medsos depan lolobana baru KPO naon booking order coba pan nangis pokokna mah sekira-kira ayeuna ieu gadget teu matak jadi mawa manfaat pikeun urang pasti bakal ngamawa ka mana-mana. So ku urang boga Instagram, boga ayeuna naon Facebook, termasuk WA. Eta mah ketika keur hate urangna kosong mah tina eling ka Allah, nafsu urang keur tarik. Begitu muka asa rada geulis keur mah keur urang teh keur aya masalah jeung indung budak itu begitu terus itu teh di ngarespon ditanya teh wah beuki kuat akhirna mimiti mah sakadar chatting berlanjut akhirnya mah ada penasaran yang pun di dunia maya mana yang di dunia nyata ketemuan dan sebagainya akhirnya jadi bumerang bikin rumah tangganya harus berhati-hati menggunakan media sosial gunakan supaya jadi sarana bikin kemanfaatan boh manfaat ke urusan dunia manfaat ke urusan akhirat sekira-kira teh aya manfaat bikin kedua nama karena sekadar urang postingkeun mau dipoto bari ngelel karena coba manfaatna ke urusan dunia jeung akhirat aya teh kira-kira urang teh juk sapi dijebengan kumaha terus jadikan status WA dan nu teh teu mau resep kabeh
Sudi aing ngasih gimana ya. Pan kadang-kadang mah gitu. Ya. Jadi kadang-kadang jadi penyakit Pak bila mana seseorang ketika melakukan sesuatu hal harus selalu diposting. Eta geus mulai aya penyakit dah dina kejiwaan. Akhirnya ge mana kumaha carana terlihat eksis meskipun kenyataan teu. Batur keur nyaraba ka mana aing moal LS. Foto nu zaman iraha pasti eta orang-orangnya gitu. Nah, padahal orang butuh privasi sebetulnya ya. Jadi tidak selalu harus aktivitas orang diposting supaya halayak umum mengetahui. Aya situasi kondisi orang kudu menyepi merenung. Ketika orang berangkat ke suatu tempat jeung keluarga, gunakeun tah momen eta teh untuk memperkuat hubungan orang dengan keluarga dengan segala kesibukan. Sempatkan waktu untuk keluarga. Jadi ulah dengan dalih orang sibuk mencari nafkah sehingga orang menyepelekan masalah hubungan jiwa orang dengan keluarga. Penting banget. Nah, besok ninggal gitu. Para ulama-ulama salafus saleh selalu mempunyai waktu untuk keluarga. Jadi ulah dianggap sapeleng lah hal seperti itu teh. Ya ada kudu aya naon refreshing apa mun teh mah piknik lah agar engkau tidak panik. Panjenengan nu panik kan jarang piknik biasanya ya. Tapi piknik eta dalam artian orang bertafakur, bersyukur karena anugerah nikmati Gusti Allah. Karena ketika situasi kondisi orang naon ke suatu tempat terus otak orang ka refresh Gusti geningan alam semesta teh lega loba keneh nu kami can katincak teh mata pantas dina Quran fasiru fil ardi fangduru pek anjeun gumelar piknik sok maraneh di muka bumi teh tong ngajodoh gue di lemur kade urang ulah fanatik ka bos eta mah ulin we eta teh tanda urang teh teu mampu gitu sok itu jadi pan eta bisi pajarkeun eueuh dalilna ya nya mungkin ari nu awam mah meureun piknik sakadar piknik kade orang-orang berilmu itu punya tujuan karena Allah fasiru fil ardi silakan Anda bepergian di muka bumi ini tapi fangduru naon tujuanna bertafakur memikirkan sesuatu yang sekira-kiranya bermanfaat bagi dirinya baik dalam urusan dunia ataupun akhirat. Nu penting terjadi sabab ninggalkeun urusan ibadah kau. Itu. Jadi urang sok suudon ngapal terus eta mah ngaladong we beuh teh. Maneh hayang henteu ka rugi gitu. Gitu. Ya, batur manepikeun ka Turki harus tuh kapungkur Syekh Kersana Mama Armin Buya Armin di Cibuntu Banten seorang mursyid thariqah qadiriyah yang sabandia salah satu murid Syekh Asnawi caringin sok diziarahan eta setahun sekali ka mana piknikna ka Baghdad zaman harita seorang ulama pan nu awam eta Mama Armin ngan piknikan we padahal piknik nanti ka Baghdad rek naon mapai silaturahmi ka ulama-ulama di sekitar Baghdad sareng jarah atuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Jadi tujuanana itu esensinya naon? Ternyata keluargana sadaya dicanakan itu teh. Sadaya can jarah Mama Armin mah bebersih heula di area makam tuan Syekh. Ngahidmah heula. Karena orang-orang yang berkhidmah maka niscaya Allah akan mudahkan urusan. Jadi nanti ngahidmah di ditu teh. Lain pese selfie kan lain. Mun urang mah juga na kabagna memeh tepi ge geus wah. Kabayang gitu. Begitu sup teh ka makam tuan Syekh geus moal aya era urang mah. Cekrek. Nah, contoh seperti ayeuna Kersana Al-Maghfurlah Abu Yahuji jarah ke Baghdad sugan pernah aya fotona anjeunna di makam tuan Syekh. Naon ajri hate karena ngerasa bahwa anu diziarahan menyaksikan dan melihat beliau kan urang mah teu ngarasa ditempo teh
Matang boro-boro ka makam wali di makam junjunan bae tapi videoan cicirilan seuri coba. Mata bersyukurlah bila mana orang mempunyai guru yang mengajarkan adab akhlak. Karena nampi ajaran ti guru-guru ketika pamitia begitu dugi ke Madinah, maka perbanyak sholat sebanyak mungkin. Terus ketika orang menuju makam baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka siapkan hati anu pinuh ku tadalul. Naon tadalul teh ngarasahina urang nu pinuh ku dosa, iku Allah ditakdirkeun tiasa menghadap ka jalmi nu pangsucina. Apakah teu isin ketika junjunan ninggal urang itu umat kami, meskipun ieu teh kalakuan kieu tapi da kami banyak. Raufur Rahim bil mukminina raufur rahim. Ya aja itu. Coba lamun teh junjunan sifatna jiga urang mah aya jelema anu tukang ngagogoreng anjeunna, anu tukang ayeuna ngahinakeun dirina ku ngajauhan ajaran-ajaran sunnahna, begitu menghadap di jiga kita jauh. Tapi tinggal nu kumaha bae sumping ka anjeunna, masya Allah. Teu pernah kacarios jami mulih jarah ka junjunan mendapatkan suatu keburukan. Menang berkah sadayana meskipun nu selfie-an oge di Bandungan teh. Tah tingali we aya orang-orang alim begitu ngantri terus mendekati memang kamna tertunggu. Teu nyarios tapi hatena ngajarlit ka Allah. Sehingga karek ngucapkeun assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Teu karaos. Ngeclak ngaji saja. Karena orang ninggali makam lagi geus karasa hebahna hate, ngarasa ajrihna, terus ngarasa isina. Apakah engke di poe kiamat apakah orang moal isin menghadap anjeun? Anu sakieu urang kalakuanna teh jauh tina nilai-nilai ajaran sunnahna. Tapi orang selalu berharap mendapatkan syafaat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mawi datang bulan Ramadan, iatan orang ngahirup-hirup sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku cara ngajalan jeung saum. As-saumu junnatun. Puasa itu adalah perisai. Tameng benteng bikin orang sebagai mukmin. Tameng tina naon? Tina ayeuna ngalakukeun perbuatan nu akur jeung nafsu urang. Maka saum mah beda jeung ibadah nu sanes, Pak. Lamun salat katingali jelema keur salat da aya ruku aya sujud jungkreunna katingali. Lamun jelema zakat katingali mawa harta nu dijakatkeunana. Keur zakat teh katempo ku papada. Ketika ibadah haji katingali aya tawaf aya sa'i, tapi orang yang berpuasa orang lain tidak akan tahu orang tersebut puasa atau tidak. Kunaon begitu? Karena Allah rek narbiyah urang supaya numbuhkeun rasa bahwa Allah senantiasa melihat kita. Mungkin orang sahur mas sahur jeung keluarga, usum melohor, sup ka warteg. Balik ka imam mah jiga nu lah, pamdi jiga nu capek. Nya mimijan puasa mama miripu, padahal geus nyatung teh loba. Pan disawae nu di imam mah dibohongan ku urang. Teu terang urang teh kalakuan di luar teh, tapi sing inget pan eta teh aya CCTV 24 jam. Pan Allah terus melihat, Allah terus menyaksi. Tah eta tujuan saum teh la'annakum tattaqun teh supaya urang jadi jalma nu takwa zahiron wa batinan. Lain ukur dohirna hungkul kadar nahan haus jeung lapar, tapi batin urang ge kabawa takwa. Naon? Hatena ma'rifat ka Allah. Tumbuh muraqabah ka Allah. Mun jalma geus ngarasa diteuteub, ditinggal, disaksi, dikuping, apakah akan berbuat maksiat? Tidak apa. Kunaon para sahabat, para aulia sampai istiqomah dina kataatan karena hatinya terus bersambung ke hadrat Allah Azza wa Jalla. Nah, mata saum teh ulang-ulah stuck wae di level hiji. Ayo we tiba baheula saumul awal mindah ke dahar. Biasa dahar sarapan jam 7 jadi jam 4. Biasa mun sore dahar jam 5 jadi geus magrib gitu. Atak di jam 5 kene kuliner neangan keur buka. Geus kolak mah, geus kerupuk ojai mah,
Jadi mah aya kadaharan brengsek ya. Coba jajarkeun nafsu teh apa? Ngomong adan mata saking kunggus hayang buru-buru dahar aya nu adan pangheulana geus ya lu malakas. Kan adanya ieu urang nu sok ngaji mah ulah sampaikeun ka urang batal di akhir ya. Tenang we rek buka teh pacna kudu takjil kudu buru-buru cenah buka baheula kudu ayeuna buru-buru begitu adan di mana wae jubuka. Berihtiyatlah berhati-hati lah ieu teh mah orang dieu geus we dagoane diasidikin adana kudu ngadenge di Masjid Batur itu komun pika channel TV di tiangan nu pangheula teh eta teh boro-boro jalma bodoh Pak ustaz ge sok kadang-kadang hayo we nyetek pas bolo di kana itu buktina lamun di masjid can di sana wae cenah dari TPRI mah geus TPRI Cibadeut jeung dieu beda mun waktuna sabaraha menit itu mata kayak urang mun tiasa di nomor masing-masing ya urang komo ayeuna teh aplikasi dina HP dina online tah eta update tah eta setiap waktu salatna disamikeun sareng di Bimas Kementerian Agama Islam. Jadi samakeun jeung urang karena seueur di masjid-masjid teh anu si jam nanti jam digital anu teu tiasa di program manual anu akhirna bergeser na waktu teh dirobah kadang-kadang anu lucuna ai magrib beda 5 menit beda 4 menit di urang hari subuh bareng wae apa kuna meureun sarua da waktu teh bakal akur itu imamun magrib teh heula ai subuh bareng jadi maneh mah euy rada tekor waktu puasa teh kalau orang misalkan puasa tehnya 14 jam 20 menit si eta mah 14 jam 16 menit nah tekor 4 menit kan teh heula tuh ade kumaha tah kitu urang ngahaja-haja padahal itu can pas waktuna magrib can suruh panon poe legok we minum ngahaja-haja batal saumu batal puasa urang itu tenang we nyantai ulah gitu ya tenang aya waktuna ade anya kita di jadwal dijieun i kawatos abdi mah gitu ulah ieu jiga budak eta teh nu kitu teh budak kolot dan sakapadeh masjid malila cenah ada ya hartina zuhud teh kumaha henteu kada demes ukuran ikhtiar mah tetep dijalankeun tapi hatena teh henteu menggebu-gebu tetep we bari nampi nunggu karena kepastian ti Gusti maka istanara qalbuhu bakal bercahaya hatena bil hikmati ku hikmah wa ta'awanat a'dahu bil ibadah maka ke anggota tubuhna ku sabab hatena caa akan memberikan pertolongan untuk melaksanakan ibadah ka Gusti Allah jadi bakal hengker awakna dipakai ibadah kunaon menjadi sabab berat awak urang dipakai ibadah karena terlalu banyak dosa nuku orang teu ditobatan termasuk dosa hate itu diantaranya ya maka tuh di antawisna anna Salman Al-Farisi asami hatain yuqamsina sanah cek sebahagian ulama mah ittifaq ulama bahwa Sayyidina Salman Al-Farisi teh yuswana teh 250 tahun innahu adraka wahya Isa bin Maryam ngalaman cenah wahyu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naon awal mulana anjeunna luar biasa perjalanan hayang iman. Jadi abdi heula. Dijadikeun abdi itu. Terus dicanang ke kota Madinah. Anjeunna begitu mempelajari penak jeung hiji pendeta belajar ilmu kitab Injil dina Injil anu harita nya terus tersirat dan tersurat sifat Nabiullah akhir zaman nyata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah Sayyidina Salman Al-Farisi teh ninggal dina eta kitab Injil anu diterangkeun ku seorang pendeta bahwa ke ciri-cirina Nabi akhir zaman teh ke di palebah walikatna teh aya khatamun nubuwah. Nah, maka ketika patepang jeung junjunan Sayyidina Salman terangkeun eta teh Nabi Muhammad. Tapi ketika ketinggal ku ajeuna ku Allah dikersakeun Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngangkat hiji barang anu mana walikatna katinggal.
Katinggal ku sahabat Salman Al-Farisi ayah khatamun nubuwah. Oh iya, yakin adalah nabi akhir zaman. Akhirnya wahai seorang nabi Allah, wahai seorang nabi yang diutus kepada umat akhir zaman, berikanlah aku ajaran yang bisa menyelamatkanku. Hanya Rasul langsung ngalirik, wahai Salman, engkau sudah dirindukan oleh surganya Allah. Jadi begitu nyarios itu Kangjeng Rasul terserang eta teh Salman. Karena sebelum sumping ka Madinah, Allah terus maparinan uninga bakal aya di antara golongan umat nu bakal iman ka anjeun anu mana anjeunna ti negeri Persia agamana Majusi tapi engke bakal ngembangkeun ilmu Allah di negarana sendiri. Maka ketika sumping ka Madinah terus mengikrarkan keislamanana, akhirnya ku Kangjeng Rasul diutus biwarang mulih ka lemburna. Ketika ditaros naon ku anjeun ek dianggo metode naon ketika ngajarkeun ajaran Islam? Kami nganggo metode Al-Qur'an jeung sunnah nu janten Nabi. Lamun teh salehna eta maka kami rek nganggo dakwah teh ku pendekatan adat budaya di negeri kami. Jadi ternyata dakwah melalui budaya, adat istiadat itu dijalankan oleh sahabat. Buktosna sampai ayeuna di Persia bangunan-bangunan duluna adalah tempat ibadah orang Majusi, anu mana tempat ibadah teh si pangeran teh pan seuneu, tempat neuneun seuneu teh lamun urang ayeuna di masjid mah menara. Jadi menara teh lain ajaran Islam, Pak. Adat budaya orang Persia waktu harita keur nyararembah seuneu tah sesembahan nanti di teu nanti di menara disebut nanti manarotun, tempat nyimpen seuneu. Ngan kusabab geus galipe ka urang mah menara we kitu, padahal tina anara yuniru inaratan fahuwa munirun wa manaratu. Jadi eta teh masdar jeung isim zaman yang dimaksud nama isim makan yang dimaksudna adalah tempat nyimpen seuneu nu sarembah orang Persia. Nah ketika sahabat Salman datang ke Persia nyampaikan dakwah Islam, pendekatan secara adat budaya. Hartosna setelah banyak anu lebet Islam, eta tempat-tempat ibadahna teu dibongkar. Termasuk da meureun disembah nama lain tempat neuleuna tapi eta seuneuna akhirna seuneuna dipareman tempat neuleuna diturunkeun tah si manarohna mah teu dirobah. Fungsina weh diganti nu tadina tempat nyarembah teh tempat nyembah seuneuna teh akhirna diparake salat jadikeun masjid tapi manarohna mah teu dibongkar. Akhirna sampai ke Madinah karena dulu Masjid Nabawi aya menara. Ketika unjukan menghadap ke Kanjeng Rasulullah SAW, Sayyidina Salman Tumarios, ya Rasulullah, alangkah indahna kami teh masjid teh aya manarana sehingga mun Bilal adzan teh poka ka kuping ka mana-mana. Oh, ditapi ku Kanjeng Rasul. Tuh. Jadi adat budaya selama tidak bertentangan dengan nilai-nilai ajaran Islam itu diperbolehkan. Jadi ulah fanatik, urang teh soti-soti bid'ah. Naon coba nu ayeuna nu bid'ah. Sadayana ge bid'ah. Ngan aya anu bid'ah itu tidak dilarang selama tidak bertentangan. Anu jelas bertentangan nya teu keneh gitu. Aya anu teu bertentangan boleh. Seperti urang ayeuna ngagunakeun pengeras suara. Apakah lain perkara bid'ah? Bid'ah. Tuh kudu jadi pas ya gara-gara toa masjidnya. Da baheula mah zaman bareto mah da eueuh toaan. Da nu di menara teh lain toa jelema nu ada. Ayana nu adan di harandap sorana mah di nu di luhur mah menara. Nu di menara naon toa. Baheula mah Sayyidina Bilal bin Rabah mun adan angkat naik ka luhur di menara eta adan. Kuping ka mana-mana. Coba lamun ayeuna. Rek ieu urang rek keukeuh wae moal make nu binah, turunkeun toa kabeh di tiap-tiap masjid. Nu arada nu cenah narai ka menara. Kira-kira na sareng gobuan mah. Cadu moal anu adannya. Itu. Mang Ujang moal daegeun adan di menara mah itu. Usung we hujan dora gelap ciut itu. Terus Allahu Akbar jebret teh haeu di sorana. Aman ditinggalin teh. Ya, jadi eta adalah salah satu contoh bahwa adat budaya teu mata halangan
terjadi masalah selama bertentangan jeung nilai-nilai ajaran Islam. Termasuk di urang budaya, di urang lamun nikah teh pan sok aya seserahan anu fanatik, anu terlalu tekstual dianggapna naon gitu bid'ah eta. Tapi ulama-ulama di urang masya Allah keluasan ilmu. Jadi aya di luar bab nikah tapi terus kapaham ku anjeunna ningali adat budaya di urang ieu ternyata aya anu selaras dengan keterangan anu disabdakeun ku janten nabina. Pan dina salah sawas dawuhan Kanjeng Rasul, tahadu tuhabu. Saling berkirim hadiahlah kalian, niscaya kau akan saling mencinta. Cik lamun teh eta keluarga pengantin laki ngirim ke pengantin awe bungaheun wah. Tu akhirnya bisa nyambungkeun silaturahmi. Coba lamun kusabab geus adat budaya itu terus we girincing urang teh kawin koboy. Si eta mangan mabak bebegoh gitu. Akhirnya pan jadi bumerang dengan urang. Coba. Jadi adat eta kedah dihormat selama teu ngarumpak nilai-nilai ajaran syariat. Ya. Jadi ulah sok popolontong lah abi mah nikah harek akad nikah we penting mas kawin we mau seserahan itu ya mah jeung kolot we patahan geuning cing teh sesuai jeung sunah Nabi bener gitu eta teh. Tanya deui apakah koren sia teh itu tanya urang itu. Da berarti nama geuning musuh dibere mah aya nah ieu merekmu pantahan teh saling berbagi. Urang merek kaditu itu ge meureun kana merek ka urang. Ya ulah licik cilimit hirup teh. Ai ka batur mentar man ai di pentanmu gitu kan. Itu. Naon teh colametan hirup eta gitu teh. Ulah itu letak. Jadi wasani minal amrain annahu yuksiru qimata amalika wa yu'azzimu qadrahu wa syarrafahu. Nu kaduana tina dua perkara teh nyaeta bahwa zuhud bakal ngalobakeun jeung ngagungkeun kana amal anjeun jeung kana kadar amal anjeun. Jadi sifat zuhud bakal ngajadikeun harga amal perbuatan urang teh leuwih berharga. Falaqad qala sallallahu alaihi wasallam raq'atani min rajulin 'alimin zahidin qalbuhu khairun wa habbu ila Allah jalla jalaluhu min ibadatil muta'abbidin ila akhirid dahr. 2 rakaat salat sunat yang dilakukan seseorang alim tapi alim nanti nu zuhud teh ya nu teu kada demes. Nah, maka itu leuwih sae jeung leuwih dipikacita ku Gusti Allah tibatan jalma nu ibadah bebeakan nepikeun ka akhir zaman tapi hatena ngabogaan sifat hubud dunia. Itu. Jadi akhirnya ibadah teh ditaalukeun ka dieu jadi transaksi terus. Itu. Jeung Allah teh transaksi we setan. Gusti abi ayeuna rek sodaqoh tapi abi teh boga maksud. Nah, hayang kabuli eta tetangga rek ngajual 5 dijieun kontrakan ku ieu. Sodaqoh gitu. Geus we kacumonan ka hayangna. Sodaqoh. Gitu. Selalu jadi ciri jalma hubud dunia mah jelma anu teu zuhud mah setiap aktivitas teh supaya bisa narik manfaat jeung nolak madarat. Eta teh hakikat nama jelma hubud dunia. Setiap aktivitas ibadah ritual urang, ibadah sosial urang di mana selalu punya keinginan supaya bermanfaat, bisa datang manfaat pikeun urang atawa bisa nolak madarat, maka eta hakikat nama jelma hubud dunia. Dipilihan amalan teh haeuh rada tarik keuing ya. Nu sakira-kira anu hoream itu. Jadi di mana pakmumungna nafsu maka eta nu kudu diusahakeun diamalkeun. Jadi setiap individu teh bakal berbeda-beda. Ulah kieu jelema sidik beungar loba harta dititah salat sunat. Nah, salat sunat mah hengker keur beungar mah. Nu jeuberat mah keur beungar mah tah infak jeung sedekah. Di antara
Jelma alim dititah ibadah atuh pagawean. Nah hese mah naon? Ngabogaan sifat tawadu dina hatena. Tah eta nu beratna keur seorang alim. Ngabogaan rasa dina dirina teh hina. Teu ngarasa leuwih mulia tibatan anu sedina. Gitu. Mata sok beda rasa gitu. Eda ari jelema bisa dihalang-halang teu. Mun teh resep ka urang teu bisa. Teu bisa dipunggung. Gitu. Ninggalnya anu ngondang tidak sok tupi awongeun lah eta gitu. Kabeh senior teh araya. Ari nu ditahta usia urang. Ketua MUI, ieu ngalalanggur. Urang budak kemari sore kan ngomong. Pan beda reret tadi juga harewas tat tong dilatih tausiah teh mah buru-buru dahar. Oh siap, abdi mah 5 menit ge siap. Atau mau ngarobah sugan gara-gara tadina lamun setengah jam mah mere duit ka urang teh saanu usap dikurangan misalkan jadi dikurangan moal geus dirapat mah moal dirobah deui. Jeung da pas ngonangna geus dibikeun mata beleguk mun ka urang ditah ngurangan waktu atoh urang mah naon sabda da pamere nu boga hajat mah geus kasakuan. Maranehna mah berarti acan mata kitu ge. Ngameh kebagian cenah sarere ya. Oh, mangga atuh teu nyaho aing geus disatuan duitna. Teu. Tong lila teh itu pan acara teh loba anu tawasul, anu maca marhaban, maca Quran, bagian ngadoa, sambutan. Tong sia masa geudeung we cenah. Pan Eka junior mah wani pas senior mah itu. Mun manehna mah kurang kitu pun meureun tuh ngabolengan begitu. Tong lila teh naon sia begitu. Abi mengarumaoskeun we dan junior da etar naon anu angkatan almarhum pembapa gitu. Jadi ayu budak kamari sore mah tong sok polontongan ditah sakedeung sakedeung. Nah akhirna misa sakedap teuing ceuk boga hajat teh. Pan seueur keneh nu sanesna. Kaduhung nu boga hajat mah anas ngamplopan gede geus sakedeung. Kunaon begitu jadi teh ngarasa diri boga martabat bahwa orang lebih mengetahui dina segala hal daripada yang lainnya. Padahal masalah ilmu sadayana ge sakedik ewa. Mungkin aya nu ku Allah dibikeun ka urang kabatur henteu, anu ka urang teu dibikeun kabatur dibikeun. Ya. Ngan bila mana leungit rasa bahwa ia adalah pangaturan Allah panen kebenaran itu bahwa kabehanana ge geus Allah mengatur. Tong sieun mun teh mah tong nepikeun ka urang jadi badui parput roti. Tuh. Dan nu jadi masalah mah eta. Ngusaha jeung usaha kunaon sok silih hasudan. Eta tadi asa karebut teh padahal eta teh geus diatur ku Allah gitu. Baheula masih ieu nu maju teh ayeuna masih ieu marada sepi. Nah, keur waktu dibere maju si mah tara syukur, dibalik ka kami. Umpaya balik bere we heula usahana sepi. Dibere sepi mah pan nyaluuh ka pangeran. Jadi getol ayeuna wiridan, jadi getol ayeuna doa, anu getol ayeuna istighfar. Sababna hikmah dibere musibah ku Allah. Jadi mun terus-terusan dibere nikmat jadi mah sok melaksanakeun. Entarana. Jadi leuwih alus 2 rakaat ibadah sunat jalma alim anu zuhud tapi hatena zuhud daripada ayeuna jalma anu ketong ibadah bebeakan nepi ka akhir zaman tapi hatena teu zuhud. Abadan sarmada kalawan salalawasna. Fa idza kanat al ibadatu tashrufu wa taksuru bidzalika haqqa liman talabal ibadah ayazada fid dunya wa tajarradana. Tuh di mana ibadah bakal leuwih mulia, bakal leuwih ngalobakeun ku zuhud, mangka hak pikeun jalma anu nyupri ibadah ngabogaan sifat zuhud dina hatena dina urusan dunia. Anya teh hese kurang-kurangna Allah teu maparing pitulung mah. Itu berat ajidan. Ya. Namun sebabna karena di antara faktor penyebab segala keburukan teh adalah hubbud dunya. Hubbud dunya raqsu kulli khati'atin. Reus cinta kana dunia teh ada biang kerok setiap kesalahan jeung keburukan. Dina mimiti hubb. Jadi mah mulai aya takabur,
kusabab bangga teh boga harta boga dunia teh akhirnya manehna ngarasa hebat ningali batur teh sahadatun we gitu sepele we ningali batur teh bi'ainil istisqor ningali batur teh ku paningali hina nganggap remeh we ka batur ngan biasana jalma anu begitu engke ku Allah dihinakeun dengan cara Allah. Misalkan jalma sombong kunaon ieu ku hartana ke ku Allah bakal dihinakeun ngalewatan harta. Jalma mun sombong misalkan ngabogaan ilmu ke bakal dihinakeun ku Allah lewat ilmunya. Jalma sombong ku boga jabatan ke hina ku jabatanana. Maka man takabbara barang siapa yang menyombongkan diri dengan apapun maka wadoa Allah maka Allah akan hinakan dengan apa yang dia sombongkan. Katakan deh lah orang bukan mun dipaparina naon ku Allah minta supaya terjadi nimbulkeun kasombongan diri. Semakin orang diberikan kelebihan ku Allah maka semakin merasa rendah diri orang. Sing nepi ka ngarasa hina. Mata hiji waktu mah kudu urang mun teh mah ngalakukeun perbuatan anu sakira-kira urang teh ngarasa hina. Mun supaya urang ngarasa we alus. Tuh sewaktu-waktu. Seperti orang gengsi atau hanya pejabat mun teh mah ngais budak pan biasana ku pengasuh tah hiji waktu mah asuh budak teh gitu. Ameh henteu ego urang tarik gitu. Silahan pan biasana mah utah eta anu tah sakali-kali mah cobaan gitu. Mata aya alusna momen mudik teh ameh nu balaleunghar teh melaksanakeun we karasa karipuhna ngepelan imah manehna teh gitu. Mentu tunjuk lain ka pegawai teh ka pembantu rumah tangga teh wah jiga ka naon gitu. Ketika barali ka lengurna mah karasa tak artis-artis gitu. Saya merasa capek, enggak ada PRT gitu. Jadi karasa ketika eueuh mah jasana kaalusana gitu. Biar orang oke meureun seperti ka pasangan hirup urang. Pernah orang masuk tuh nganuhunkeun gitu berterima kasih malahan dina fikih mah orang harus paling telat sebulan sekali nanya ke istri orang mun teh mah masih ridho dipihukum ku bapak eta teh kudu diharuskeun da urang polontong manirupna rasa teh majikan teh ridho ai kali bisa nyungkeuli katanya sabab doa anu terdolimi mustajab. Teu ngomong di sana mah dina raut muka biasa kan hatena ngajerit Gusti boga salaki teh ngandoli hidup teh ka abdi. Teu ku cara ayeuna kekerasan secara fisik, ku cara lisan. Dasar maneh mah belegung hirup teh. Mah nya kieu we masang gas we teu bisa ngadagone salaki marukan teh nyeuring gitu tah. Tah kadi eta teh perlu ku urang diistihlal. Namun istilah mentah halal ka majikan. Urang sok itu tah. Urang ngadaguan wengke Idul Fitri itu sila hampuran teh. Ada bisi teu nepi umur teh eta dosa can dihampuran ku Allah. Karena dosa jeung pabadak mah ku Allah didagukeun salagi can silih halal. Termasuk urang tong jauh-jauh dah loba pake trok mah jeung nu di imah. Eta lisan teh hese rek kedal boh pamajikan ka salaki boh salaki ka pamajikan asapna masing-masing egona tinggi gitu. Komo lamun teh masing-masing punya penghasilan urang-urang nama awewe mah itu meskipun teu sadaya angkat galibna sapertos. Jadi urang kadah ridho keneh teu dipihukum ku kami bisi ieu boga dosa, boga salah, minta diridokeun, minta dihalalkeun. Urang mah mere rasiko ge pan sebenarnya mah teu pas. Mere duit 50.000 sapoe. Teu pan dicoceng jang udud, coceng jang kopi. Jadi teuing sabaraha nu puguhna mah resiko ka dapur teh. Da buktina urang rek ini gawe pan kudu aya sarapan. Di mana duit tah? Eta nu 50.000. Nepi ka sore ge ladis atuh pamajikan mana geura resiko. Matak untung urang ge cicing di Indonesia anu mana istri-istri urang mah teu loba untung. Coba lamun cicing di Arab. Wah, jigana urang geus ngajomblo saumur hidup. Nah, 2.000 atuh.
da urang mah kebiasaan kieu sedangkan pamit ya aturan mah cek pikir ge mun urang mere rasiko ke istri nafkah taruhlah keur 2 kali makan teh istri teh misalkan 30.000 tambah we misalkan keur jajana 50.000 eta mah geus ulah diganggu ku urang masalah urang jeung anak beda deui tah ieu mah nyi keur nyai mah 50.000 teh nafkah tah ieu mah akang yang barudak pangnyiapkeun we masak itu ieu. Pan kuduna kitu. Urang kitu teh mere nafkah guys. Aduh, jadi aing teh asa panghebatna sebenarnya ya ukuran diukur ku ilmu mah jauh. Tuh. Loba nyoro urang. Tapi asa urang teh gede jasana. Padahal mun teh eta mun nyusuan we. Eta nyusuan emang kewajiban awe lain bakal. Matak di Arab mah jadi adat kebiasaan lamun teh murang kali teh sok dienenan kudu sanes. Muruhkeun coba. Seperti junjunan karena budaya di Arab mah kitu. Jadi mun murang kali teh sok dienenan kudu sanes. Tak ke anu ngenenan teh diburuhan transaksi heula. Jadi akad ijaroh. Kasateu ngenenan putra abdi, oh mangga sabaraha kira-kirana mun teh masa sasina oh sekian wajib. Orang pernah nanya ke pemajikan, nih ridho tuh nyusuan budak akak. Pan orang mah kadang biasa. Lamun tuh teh, belum kita buka pemajikan, eta hidung ke anak, eta pika embung nyusuan anak nah. Nah orang karena geus jadi adat kebiasaan, lamun boga budak teh pasti nyusuan ku hidung. Padahal kewajiban istri, kewajiban saha neangan keur nyusuan salaki. Mata lamun teh pemajikan kudu dibayar. Wah, jigana urang geus dobol dompet teh. Untung we baralakeun. Begitu bro lahir teh juk ku Allah teh dipaparinan deudeuh jeung nya ka budak teh. Baheula mah ke gadis eta teh disumput-sumput bah susu teh. Tapi geus boga anak mah di mana wae ge burahol coba. Geus teh era we. Kurang-kurang nama itu. Marukan anehna teh ai keur waktu paraon mah eta teh barang mahal disumput-sumput gitu. Nah hari geus baroga budak udah aturan ayeuna di mana wae budak ceurik teu ditutupan teh naon bro heueuh lamun budak deui nu nempona mah moal hayang tapi bapana budak mah pan kabitaeun tuh bahaya itu teh karena tetep orang hatta meskipun geus nini kadang-kadang pan aya di lembur-lembur mah nini teh malah kayak kutang nini nya aman-aman teh nih atuh eta teh pan orang lah sanu hayang geus pewot kieu heueuh budak bujang da aki-aki mah nyeri ya sok orat mah orat tong jadi robah ulah pedah umurna geus kolot jadi teu orat teu tetep we orat hatta tos pupus ge orat mah wajib ditutup ngan wajib na lain keur mayit tapi nu ngurus mayit tah wajib nutupanana lamun teh eta mayit kabuka oratna katingali kuno saja maka nu doraka lain mayit tapi nu ngurus gitu. Saking kuduna nutupan orang gitu. Jadi bisi itu orang bukan ini di lembur tah sok make kutang ini gitu bejaan mah ulah gitu ngacuk termasuk ya pun ini kapumpur mun moe teh itu di kutang we kutang ini mah esakuan pan sok aya duitan nanti ini mah mata mun ini ngaji abdi sok inget mah kapun ini mah ngaos oh diduangkeun si pinter ngaos bari kebelan ke 500 perak berarti dina sakuna eta aing geus gede nah bukan ini teh di kukutang wae gitu pan diajarkeun ku guru di ngaji teh pan teh orang wartosan lah cenah geus ini kisan mah hayangeun anu kabitaeun abdi mah spontan aja gitu nya abdi moal kabita anu umuran abdi mah ai eta mata si aki eta sok merhatikeun nya kitu barewas sulit teh cenah aing teh ikut dikitukeun maut mah karena di antarana sifatan istri-istri orang Indonesia lamun tos dikantunkeun kuno janten carok jarang nikah omong tos carok jadi kuat chemistry nah ya jadi jarang di orang mah gitu. Sehingga tah lamun dicarek langsung mah ulah gitu tah pas gitu pak aya datang keberat aki-aki gitu padahal henteu eta teh ngawahong kayak gitu eta mah si aki eta mah sok merhatikeun makeun we nya kitu
kumaha ke pucuk di najis ti hari teh mah diacup ke keluar teh asal mun sasamu di buruan di kukutang gitu aduh ini sorangan di wartosan kumun biang hanya ngangang gitu ayo guys baik beda cenanya lamun teh ka incuk mah itu beda jeung ka anak nya anak teh leuwih jeung ka incuk mah tarawan nyarek gitu mata sakumaha bangorna paling ge gitu naon sana diciwit bisi teu ngeunaan indung bapana cenah gitu malahan indung bapana nyarekan ge sok dicarekeun ini mata abdi baheula perlindungan mun nyeun masalah ringgang-ringgang indung teh mau pangebuk lompat teh ka kamar ini tara asup ngan sok nyirian ngadaguan keluar gitu cek ini teh nah mana cicingnya di kamar api orang teh naon ngobrol cuk bisa rek ulin bae ke dieu usun disusulan ku mama jalan aja ka dieu sok dilindungi deh ku ini teh naon sokna da urang getol ngaji jadi aya karesep nini nu aya di urang gitu kadang-kadang masuk ambek gusti nah abdi mah teh jiga batur mah balik sekolah ulin aing mah balik sekolah ngaji usung rek molor ge ngaji keneh deui bae ayo ngaji raulin aing hirup teh bae mah asa diteuing-teuingan nu kolot itu tapi ka ayeuna kapikir mun aing meureun baheula ku kolot teu diperketat kitu geus semua bae hirup teh itu ngan kita sok emot pun ini mah buta huruf kana laten teu tiasa maca kana Arab ngomong tapi disaprak istiqomah sok ngiring pangaosan jadi mun ngaos teh di mama ijudin teh kapungkur sok ngahanca ngaos yasin waqiah tabarok taku sabab sering kuping mana nuturkeun batur we akhirnya umur bertahun-tahun mah apa cangkem jadi abi nanya nah mama ngaos Quran teh yasin wae jeung waqiah atuh ti al-baqarah teh kalah kan deudeuh teuing kasep cenah kahoyong mah kitu ngandak mah bisa na eta nah dak mah buta huruf cenah teu bisa mata hidup masing pinter ngaji teh ulah siga mah ame maneh pinter mah jaga teh ngiriman doa ngiriman Fatihah ngiriman maca Quran jadi teu oleh ngambeklan ngaos teh gitu mun teh urang mah ti indung ongkoh bukan teh ti ini ongkoh nah ningang raka abdi mah nu istri kedul ngajina mun teh mah kuncis bah mana mah kedul ngaji moal libere kitu naon sebenarnya da ngaraoskeun anjeunna baheula teh sok bohong cenah dah ngaji ini ka mana cenah gitu tah raka abdi nu istri persis gitu ini ti imah mah ngan ti madrasah teh nah eueuh lanjut aya teh lanjut maneh ai urang da ngabohong ke di hoe ku lanjut teh mun disebutkeun eueuh teh teh diancam urang teh aya bener aya teh hiji waktu mah kolot teh ngejemput dah hujan gede mana cenah si teteh ya ayo kamu depan barang ngapain berarti senanya Allah orang tuh bisa koma orang karunya ayah datang ke imam mah dicepret pan itu ku kolot teh tapi eta asal mah kitu ngan kuit dikir teteh nepi ka airah kitu aya naon kitu sing karunya kolot teh nyaaheun ka urang ngaji sing bener kupeureun sakola mah bal wae cik ngaji sing bener we itu ayeuna mah ku kasabaran janten sepuh ya alhamdulillah itu mun teh mah teu aya anu dugikeun ka naon dugikeun ka teu terang masalah baca tulis Al-Qur'an malahan katingal abi akara kasadayana nyempetkeun selalu sebulan sekali ngakhotamkeun Quran karena amanat disepuh itu jadi abi sok ngaloris meskipun dengan keterbatasan waktu jadi ayeuna jadi abi teh loba teh grup tadarus itu di grup pesantren aya tadarus Quran teh di keluarga ge dua matak di grup majelis aing loba tinggi teh hajat teh da waktu teh lain ngadarus Quran wae itu jadi mun mah abdi kadang-kadang teu postingkeun eta setoran tadarus ya karena seueur ting grup tadarus Quran itunya hapuntenna sokalah berjalan sakamampuan anu biasa anu tos biasa tadarus nu kersa nya jalan lah nu teu nya eta mah tergantung urang niat masing-masing yang penting aya himah mawi
teu aya paksaan dina masalah ibadah anu sunat mah. Nu paling penting nama urang diajar we sama ku urang. Nu penting dina sadinten sawengi ulah teu ngadares Quran. Karena di antara obat hati itu adalah membaca Al-Quran. Berkah Al-Quran nu dibaca eta huruf-huruf nu dibaca ku urang bakal nyaangan kana manah urang. Jadi saeutik-saeutik bakal terkikis kotoran-kotoran dina hati urang ku istiqomahna urang naos Al-Quran. Mata amalan ke umat akhir zaman tong eureun maca Quran, tong eureun maca sholawat, tong eureun urang ruang riung di majelis-majelis ilmu. Di antarana janten pentingna urang ngabogaan sifat zuhud supaya ibadah nu dilakukeun ku urang bernilai di hadapan Allah. Jadi ulah tahajud moal penting teu eureun, tapi tujuan hati urang selalu menarik-narik manfaat hayang nolak kemadaratan. Jadi selalu orang transaksi jeung Allah. Teu era kitu Allah mah ribuan jutaan nikmat mikeun ka urang teu pernah Allah menagih. Tapi orang sakalian sholat tahajud 2 rakaat ya Masya Allah bikin ke proposal teh 100 diajukeun Gusti da abdi teh yakin Gusti teh maha beunghar percanten atuh abdi bere hiji lah kendaraan hiji wae mah itu nanti Gusti Allah heueuh aing percaya anjeun ngan urang leuwih apal mun maneh diberi kendaraan ngador sia mah gitu cacak-cacak teu boga we loba ausena ngaji teh gitu omong lamun boga. Nah, jadi naon nu ku Allah dipastikeun ka urang ayeuna eta adalah anu pangsae-sae nampikeun urang. Nawae Tuhan ku urang sumpingna Ramadan urang siap ngajalankeun kewajiban ti Allah, tugas ti Allah, panggilan ti Allah ngalaksanakeun saum dina bulan suci Ramadan. Ngan taekeun levelna. Tong saumul awam we. Kan saum teh saumul awam, saumul khawas, saumul khawasul khawas. Mun bahasa ulama mah aya saum syariat, aya saum tarekat, aya saum hakikat. Naon saum syariatnya eta urang menghindari hal-hal yang membatalkan saum secara zahir. Hakikat secara syariat urang dimimiti bijil fajar sampai terbenam matahari ninggalkeun segala sesuatu nu ngabatalkeun. Tapi ulah ngalam cukup di dinya. Tapi orang mulailah ulah puluhan tahun puasa di dinya we level urang. Jadi teu naik-naik sekolah SD 10 tahun coba. Abayang jangan dowe terus. Nah, naik tuh minimal urang naik kana saumul khawas, saum tarekat. Naon diajar saum ngajaga ngaraksa seluruh anggota badan urang tina melakukan hal-hal yang dilarang. Soca urang di bawah puasa, cepil urang, lisan urang, panangan urang, sampean kemaluan urang sadayana urang dijaga diraksa. Mun teh ukuranna ieu hese ieu rek ninggalkeun maksiat lisan teh atuh urang pake ngadares Quran. Bulan puasa mah komo. Abi mah nyata teu bisa kan di ulah boga saan maca Quran teh kudu make masak we. Urang can bisa maca Quran nu bisa naon? Kulhu ngalpoe maca kulhu Allahu azza wa nepikeun ka 100 kali sapoe saeutik. Naon? Pan parentahna iqra'u ma tayassara minal Qur'an. Bacalah apa yang sekira-kiranya gampang oleh kalian di dalam membaca Quran. Abi mah neme bisana Fatihah we terus baca. Ulah jadi alasan. Itu kamurahan ti Allah keur hamba-hambana nu hayang ningkatkeun kualitas ibadah dina bulan suci Ramadan. Jadi ibadah sunat dina Ramadan ngabanding jeung ibadah fardu. Ibadah fardu 70 kali lipat tinimbang bulan-bulan anu sanesna. Maka bersemangatlah, bersukacitalah menyambut kedatangan bulan anu pinuh ku rahmat, berkah jeung ampunan ti Gusti Allah. Supaya orang dihampura dosa. Man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ufira lahu ma taqaddama min dzambi. Barang siapa yang berpuasa, puasa nanti imanan dasarna iman, ari iman teh tadi teh hatena makrifat ka Allah, senantiasa terus ngarasa dimonitor ku Allah,
wahtisaban jeung semata-mata teu hayang nanaon Gusti abdi mah hayang meunang ridho Gusti, maka layak jeung pantes nu puasana kitu meunang ampunan tina dosa-dosa anu geus kaliwat. Jadi lebar kacida momentum Ramadan terjadi jalan pikeun urang meunang pangampura ti Gusti Allah. Jadi saum tarekat teh urang ngajaga ngaraksa anggota badan termasuk hate urang tina maksiat, tina nu dilarang. Komo saum hakikat mah saumul khawasil khawas mah. Jadi puasa hatena teh tina inget kasalian Allah. Jadi terus oleh hatena terus bermusyahadah ke Allah. Di mana poho we ka Allah, inget ka makhluk, batal puasana. Ieu urang dincek kana puasa hakikat, digana urang mati meti ngong adan subuh teh geus we batal. Kumaha atuh urang mah can nepi kana darajat saum hakikat? Dilamna apakah cenah kudu diqodoan? Masalah qada mah eta tatanan hukum syariat. Ketika orang can tiasa nicak kana puasa hakikat, dilamna mah nya tadi teh urang istighfar, ngarumasakeun ibadah saum teh can tepi kana kuduna diparentah ku Allah jeung Rasul. Jadi astagfirullah. Mesti muntah begitu ngong adan maghrib teh buka teh ngarumasakeun bahwa ibadah saum urang mah can layak jeung pantes anu sesuai jeung didhaukeun ku Allah la'allakum tattaqun. Tujuan apa eta? Nah, urang can bisa urang rumasa we Gusti da acan tiasa abdi teh geuningan saum nu sakumaha kedahna. Mugi we Gusti ngalungsurkeun loloberan rahmat jeung ampunan Gusti kalalaworan abdi dina saum teh mugi yakeng panghampura ti Gusti. Rek sombong kumaha coba? Lamun urang ayeuna kitu hate. Mohon. Kunaon jadi sombong? Ngarasa alus teh. Ibadah urang na ngarasa geus alus. Padahal lamun teh barometer ku ilmu mah dikorek jauh tanah ka langit dengan ibadah saum. Jadi intina urang ulah putus asa, tetap seurekeun roja ka Allah, bari berusaha memperbaiki ibadah-ibadah nu dilaksanakeun ku urang, mobil khususna masalah ritual ibadah anu sifatna ibadah antara urang jeung Allah, termasuk ibadah jeung papada manusia. Oge dina hal ieu pamingkeun pribados ka sadayana nyuhunkeun dihalalkeun, nyuhunkeun ridho, nyuhunkeun panghapunten seueur kahilafan kaalfaan di pribados ka sadayana, nyuhunkeun halal di sadayana samulihna insyaallah pribados tos alubarkeun sok sanaos dikedah lisan insyaallah pribados tos ngabebaskeun tina sagala pihak anu sifatna adalah dosa perdosaan di antara urang. Mugia pengalaman urang istihlal istibro sareng sasama sinjanten sabab Allah maparinan panghampura ka urang sadaya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mugia Allah ngadungikeun yuswa urang dina sasi Ramadan. Urang dipaparin kasehatan lahir batin urang, dipaparinan mampu urang ngalaksanakeun saum sakumaha kedahna janten sabab bulan Ramadan bulan anu jadi penyebab urang ke ridho sinareng rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Dan insyaallah bulan Ramadan pangaosan biasa berjalan sabada tarawih tadarus heula mung tadarus teh aya anu tos lancar mah di masjid katanya anu nuju di Al-Azhar ya tadarus diajar di madrasah salah bimbingna jadi ke anu di masjid muntea mun nganggo pengeras suara bisi ngaganggu anu di madrasah nah teu di pengeras suara itu jadi masalah gitu nya. Jadi ulah sampai anu bisa-bisa ya, tiap tahun teh nu ngaderes Quran teh eta we anu teh acan lancar maca rek kumaha ningkatna gitu. Jadi mumpung bulan Ramadan jadi satos tarawih yang istirahat heula, bisa rek ngopi heula gitu. Bisa rek taruang heula, ulah wareg teuing bisa nunutan. Jadi tak terus berjalan. Pami siang mah mungkin waktosna terbatas oleh bapak-bapak mah beda jeung ibu-ibu. Jadi mun teh mah tos tarawih, tadarus Quran ya sajam malah
diteraskeun panginten insyaallah pribados bade ngahancak kitab Risalatul Muawanah nutos aya kitabna tanggapi nu teu acan wios lah ngupingkeun ge itu Wibil Barakah we pribados nuju resep motong kitab-kitab Imam Haddad itu rasan kitab Risalatul Muawanah karya Sohib Rotib ya urang rotibna amalan diaos atau ilmu lagi dikaji urang ya. Jadi ukuran anu penting aya ubar berhati urang. Jadi ahlul qulub itu Imam Haddad namina Haddad teh tukang besi. Padahal sajadina sanes tukang pandai besi nyeunaan bedog, tapi bisa ngalunapkeun hate jalmi nu heuras. Nu teu asatena seperti besi bisa leuleus ku kalam-kalam hikmah Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad. Jadi urang tah tujuanna eta supaya leuleus hati urang. Masya Allah gitu. Tuh asna hati urang di jugana jeung gunung atasan gunung gitu. Nah sebabna ini diketrekan unggal minggu unggal poe temental ku dikir anger kene wae gitu. Ku istighfar mental kene wae suganya berkah anu para muallim para ulama-ulama anu kantenan ahlul qulub sugan we gitu saya tikeun gitu hati urang teh tadina keras bedegong teh jadi ngadeulisan karena nu bakal salamat lain anu bebeakan ibadah lahir tapi anu mawa hati anu salamet hati anu senantiasa dibimbing ku Allah jantan qalbun salim. Jadi penting urang ngaji babah teh karena tempat tinggali Allah ka urang lain jasad urang lain rupa urang tapi hati urang. Nah urang teh ketika Allah ninggal hati urang keur hasud hati urang keur ujub hati urang teh kalahkeun hubbul jah hubur riasa dan sebagainya. Nah antara maka supaya urang ngarasa era kan diaji ilmu-ilmu batiniah dan nabi ilmu qulub teh ilmu qalbu supaya hati orang teh teu heuras teuing teu bedegong teuing ya. Mudah-mudahan Allah maparinan taufik hidayah ka urang ditiasakeun ngalaksanakeun insyaallah lah moal wengi teuing paling teh atos 10 dan ngawitan 11 lah sajam da abdi aya aktivitas yang ulang barudak nu ngaraos gitu enjingna oke ibu-ibu ge hayang pasaran gitu atau wae ibu-ibu daerah ngaji bulan puasa mah ngaji kita bari heula-heula oge hayang ngadenge lah gitu insyaallah mudah-mudahan we doa ti sadayana ibados paparing kesehatan bisa ngalaksanakeun sakumaha kedahna oge nyuhunkeun ridona bilih aya tuangeun leuteun ku pribados kaleueut katuang bisi rokok ku abdi kapentah menta ridona abdi alim mayunana sasi Ramadan anu suci sementara abdi teu nyucikeun diri lahir batin abdi sehingga jadi hahalan abdi ke ngarido Gusti insyaallah mudah-mudahan sadayana sing dipaparinan hidayah ku Allah Subhanahu wa taala sakitu anu kapihatur punten anu kasuhun Allahumma fidillah wa mitariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'ahli qudri unsa wa dhaka
satar wa salatullahi tamsyal mustafa man ilal haqi damana wal wafa bi kitabin fihi linasi syifa wa ala alil kirami syurafa wa ala sabil masabil ghura wa ala sabil masabil ghura ya Allah manfaatkan ilmu kami berilah kami ilmu yang berguna jadikan kami orang yang mengerti agama Islam pegangan semua beserta keluarga handai tolak tetangga laki-laki perempuan berilah kami taufik kekuatan mendapat ridho kata perbuatan berilah kami rizki yang halal teman bertakwa penuh pengertian diberikan semua kebaikan dijauhkan segala kejahatan ya Allah beri kami kedamaian hati penuh dengan kegembiraan hutang-hutang kami Engkau bayarkan sebelum ajal datang menjelang dosa-dosa kami Engkau ampunkan hanya Engkaulah pemberi ampunan sholawat dan salam Engkau limpahkan pada Nabi pengajak kebenaran pembawa kitab sumber kesembuhan jiwa raga manusia sekalian serta keluarganya yang mulia sahabat